Oi, só tá me doing. Juliano, ô, Guarani, qual é o Guarani? Eu tô logo no batrinho, mas tá com a barra na tu. Ei, tu mana onde tu mana liar, liar, tu mana onde? Mikirkan saha kabogo, saha. Awewe. Awewe nya. Saha, iya awewe nya saha cing. Nyari os ka bapa, ei. Ei, kunaon? Aduh, ini juga dia kolot wae geus liar wae kunaon? Ujang, ujang kunaon? Ujang, ujang tong sirasiri wae. Hayulah. Hayu, ibak heula ibak, ibak hayu ibak. Tong sirih atuh, ei. Hayu. Kunaon sih? Acting Pak Gesti. Oh, acting ya teh bintang filmnya. Kayak kenyang. Wareg-wareg, kenyang teh wareg gitu. Seubeuh, pah seubeuh. Belajar nyari Sunda cing-cing. Cing-cing harus diajarin nyari Sunda ya.